Siliwangi, Kalungan Putra, Bang Suti, Subangarang, Kateleh Raden Sagara alias Rian Satak. Anjeuna keingin atikan sareng didikan, sapinuhna. Nyerep tah ngeunik ka dirina, Irti Ramana. Kumargi eta, Raden Kian Santang ngajanggep jadi remaja putra, nu sakti mandraguna. Awak sambada, kesentrem, pahit kulit pangatulah. Anjaka boga sikap sombong, tak kabur, asa ye, ayo buang hidup. Bunyi jeng nyaksen. Hahaha, aran dikanya tak apal sehari kaula. Kaula teh, Kian Santang, putra mahkota Pajajaran. Hah, kata Kian Santang? Mundur! Gak ada lu keseruan putra anak itu. Prabu Siliwangi, kuat baik nyawaran para ahli nujum keraja. Minta bong bolong. Sugan ayah jama anu bisa nandingan kesaktian Kian Santang. Dikanya gitu, para ahli nujum teh kabahanena ngabigu te ayanu kembang. Ngante lila ujuk-ujuk ayah aki-aki anu nyamperken ka Kanjeng Prabu. Kanjeng Prabu, kau yang bisa menyebabkan saha jalma anu bisa nantinya kesakitan. Jauh pisan datang jalma teh ayah nabi dari Mekah marana baginda. Saha kira-kira na anu bakal unggul lamun anak kaula tarung jeung baginda Ali? Naon, aneh pisan eta kita. Hiji waktu, Kian Santang pamitan ka ramana Prabu Siliwangi. Sejam yang ke negeri Mekah, rek nepungan baginda. Hai. Punten abdi pamit inget ka muka, rek nepungan baginda Ali. Mangga aja diri jalan. Barang nepi ka negeri Mekah, Kian Santang patepeung jeung aki-aki anu keur tangtung kalawan itekna. Ki, cing tudungkeun di mana ayana baginda Ali teh? Saha ujang teh? Dan Santang di Pulau Jawa. Kaulah hayang tepung jeung baginda Ali. Cenah anjeuna teh jalma sakti. Kaulah hayang ngadu jajaten. Itu, jua tuh terkena ki. Aih, itu kaki tinggalan. Cing, banyak pet kenunjang. Nyandak itek teh lami-lami teh. Aduh aki, abdi teh tiasa nyandak ieu itek. Majar pale ngadu jajatan sareng baginda Ali. Geuning nyabut itekna ogé henteu kaduga. Sasanyana Andika teh aki. Nya, kaula teh nu diteangan ku Andika. Kaula teh baginda Ali. Naon? Nah, di leuwer langit aya langit deui. Urang ngarasa jago teh. Bedah wae kuar ngubek di lumber sorangan. Dunya teh masih lega, pikeun di sorang. Kaula takluk. Sumerah diri hoyong bu guru ka Kanjeng Baginda. Tapi Andika teh kudu ngucapkeun syahadat heula asup agama Islam. Sanggeus ngarasa cukup ngafir. Kian Santang pamitan hayang mulang deui ka nagri Pajajaran. Ku baginda Ali diwidan kalayan dibere pancen yen. Kian Santang kudu nyebarkeun agama Islam di Pulau Jawa. Kian Santang mulang di ke Pajajaran nyebarkeun agama Islam. Teu saeutik kahayat Pajajaran anu tuluy ngagem agama Islam. Ari Ramana Prabu Siliwangi teu karseun ngagem agama Islam.
di barengan pesawat Rapar Cerita, Prabu Siliwangi meninggalkan karaton. Mungsi ke iji tempat di pagi bilan garu. Cek sakawal didinya anjena niat, ngalangit tanpa wujud. Hari para prajuritna mindah rupa menjadi mau. Pamit ingat kamu kah? Kayak nampungan bagi nabi. Iya. Udah. Eh, itu kaki tinggalan. Cing, panyokotkan. Keras, udara keras aja. Ntar.